Urang ngadek hujan kudu naon, Kang? Kudu waspada sih. Kudu misalkan popoean diangkat, terus nu baralocor kudu ditambal, terus misalkan aya got-got kudu di naon teh kudu dibersihan. Henteu, Kang, kudu nanya teh kudu eta, Kang. Kudu cicing di imah. Masih sasarengan dina acara SGP Radio Samhan Jakarta anu dirojong ku PDO memang cespleng. Parantos dibuka namanya teh ku lagu naon Ci namanya teh dibuka teh Ci? Eta Kang ku laguna bulan 14. Oh, bulan 14 di saha Ci? Ti Ibu Dedeh Winingsih. Mugia katampi sareng tiasa ngahibur kangge Kak Wadi sadayana nu aya di mana wae anu nuju ngadangukeun ieu acara SGP Radio Samhan Jakarta anu dirojong ku PDO memang cespleng. Tah kitu Kang. Mangga anu bade requestnya diantos di 861 9412. Tah, leres leres. Terus aya Ci? Aya naon Kang? Aya nu telepon. Oh nya tuh diangkat atuh Kang. Assalamualaikum. Tutut Ci. Abi teu mesen tutut Kang. Abi mesenna eta goreng hayam. Goreng hayam, goreng belah manana Ci? Oh, goreng belah kencana. Assalamualaikum SGP. Nah bet entut-entutan wae tante Ci kunaon Ci? Duka eta teh entut-entutan wae atuh. Alah meuni kitu nya. Naon sok entut-entutan Ci? Ah, duka atuh sok entut-entutan mah eta ta. Ti pengkerna Kang Dedi. Bujur urang kitu maksudna. Sigana kitu Kang. Da osok sada wae. Eta teh asup angin Ci. Heeh, mata keur aya tong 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 dahar sembarangan Kang. Assalamualaikum. Nah betutut wae, nah itu kaganggu itu nya Ci nya. Duka anu ngaganggu naon ieu nya. Heeh, tutut tutut wae atuh cing atuh tong tutut atuh kali-kali heeh pake i atuh. Pake i mah atuh jadi naon atuh Ci? Heeh, pokona mah kitu we. Kitu teh. Naon atuh kudu dijelaskeun atuh ari kitu teh. Ah, Kang abi teh hariwang ngajelaskeun teh. Bilih aya nu salah ieu, salah teh, salah persepsi. Alah, apal euy. Persepsi teh lain eta anu sajian di prasmanan. Eta mah resepsi Kang. Assalamualaikum. Tuh, masih kena tutat-tutut kieu nuju aya ieu mah teleponna nuju kirang ieu kirang kirang nanti kirang Assalamualaikum. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. SGP Radio Samhan anu dirojong ku PDO Cespleng. Ieu teh sareng saha ieu teh? Anu di jembatan besi. Aduh, Ibu Titi Dewi tumen-tumenan gitu nelpon. Aya naon nya Kang Dedi asa tumben gitu jauh-jauh tebi-tebi. Ya, alhamdulillah ya, urang patepang deui. Alhamdulillah Ibu Titi, kumaha kabarna Bu Titi Dewi? Alhamdulillah sehat. Sehat, sing disehatkeun. Kang Dedi sareng Neng Eci, Neng Ici. Alhamdulillah sehat Kang Dedi mah, Neng Ici ge sehat, alhamdulillah gitu. Bu Titi Dewi hoyong diputerkeun lagu naon ieu teh? Upami aya mah lagu ieu nya Sabilulungan. Sabilulungan lipat gotong royong. Oh, Sabilulungan. Ya. Manggakeun ke dieu nya di pilangian Sabilulungan diputerkeun. Sok dikitun-kitun. Sabilulungan Bu Titi Dewi mah mi alim lami-lami hayang teh langsung cepet-cepet wae. Kang, cepet lebih sae daripada henteu cepet Kang. Atuh nuhun Kang Eka, saha itu Haiki, halo Abah, halo juga. Kemudian juga aya saha eta teh Indita Putri, halo Indita. Sareng Haiki wilujeng siangnya. Lagu Sabilulungan, Sabilulungan. Heh, tata cin kitu. Ah, kitu kitu akang banyak teu hafal. Oh, tidak menyapa KB. Sabilulungan. Naon akang ngejah teh. Pandu Surya Dharma, Kak, kamu Orang mana Kak? Alah, ada yang nanya orang mana wae atuh Ci eta teh Ci. Tak jawab Ci. Kang Dedi itu orang aring. Bukan orang aring, tapi orang hutan. Orang Jawa Barat ya, orang Sunda, orang Bandung gitu. Oh wah, nanya wae. Abah domba kuring, Bah. Ah, siap. Siap lah domba kuring ke. Domba kuring atau domba maneh? Ah, yang domba kuring cenah Kang ke diputerkeun domba kuringnya. Lamun teh domba kuring domba abdilnya. Keun nya sabilulungan gitu cenah. Sabilulungan mana tuh Ci sabilulungan teh? Ah, tukang di teangan sabilulungan teh atuh meureun keur nyumput teh sabilulungan teh. Keur nyumput. Keur nyumput di mana Ci? Tah biasa Kang. Di kolong eta teh, di kolong eta meja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam SGP. Warahmatullahi wabarakatuh. SGP. SGP Radio Samhan bersama PDO memang sesleng. Pak Jamhari kumaha kabarna? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Langsungna. Sami di DG Pak Jamhari saya alhamdulillah, salam ka keluarga. Alhamdulillah bikin nuju sae Pak Jamhari. Sae alhamdulillah. Mohon Pak Jamhari. Pak Jamhari, Pak Jamhari nuju di mana? Aya di bumi ayana gas euy. Oh, di bumi nuju istirahat kitu nya. Mohon. Alhamdulillah kitu mah. Atos ngopi tah can. Kang Dedi. Kulan kulan. Minta lagu Kuring Dagoan aya teu? Kuring Dagoan aya, pami teu lepat mah aya aya aya. Kuring Dagoan, mohon Kuring Dagoan. Kinten-kinten. Sok kitu-kituan mohon. Kanggo Pak Haji Eman. Pak Haji Eman. Bang Asep. Mohon, nuhun. Ibu Juraimi. Mohon. Nuhun. Si Murhaini, Bu si Muhari. Bu Haji Murhaini. Bu Haji Murhaini, heeh. Bayani. Bayani, teras untuk Mama Sugiarti. Mama Sugiarti. Sunarti. Heeh, Bu Sunarti. Kong Dahlan. Ada saha deui nya eta. Saha? Saha deui lah kanggo sadayana wae. Kanggo sadayana wae, Bang. Amin. Mudah dalam keadaan sehat selalu. Amin, amin, amin. Dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Musim hujan Kang Dedi lagi musim hujan nih Pondok Labu. Oh, udah hujan, udah turun ini sekarang. Iya. Di sini mah belum. Makasih Kang Dedi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Kang Eka Pak Jamhari nu aya di Cilandak nya, mohon. Hayang diputerkeun laguna teh Bulan Dagoan upami teu lepat mah bukan sanes-sanes Kuring Dagoan, Bulan Dagoan gitu. Bulan bulan kuring dagoan. Nah eta nya Pak Jamhari nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutut deui Ci. Saha wae atuh nu maksud tutut. Ayeuna salam dari orang Jawa Tengah cenah Abah. Mohon nuhun hatur nuhun orang Jawa Tengah, salam baliknya. Oke, di haiki saurna teh ayeuna Abah domba kuring keun ke domba kuring mah. Aya Sunaryo Puri Serpong hadir Kang. Aduh hatur nuhun Serpong, aya Kang Sunar di Serpong teh. Kang Sunar ka mana Kang Sunarnya? Telepon 5 enggak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Wilujeng siang, kumaha kabarna Kang Dedi? Alhamdulillah Kang Dedi dina dinten ieu sehat, alhamdulillah sae. Amin. Ici juga sae. Abah Asep kumaha kabarna? Mohon. Alhamdulillah. Mohon kitu mah. Mohon. Mang Ces pleng. Kang Dedi. Kulan. Hoyong dipus, hoyong ieu, hoyong ngadangukeun lagu ieu, teh lagu nyalira. Lagu nyalira anu mana Teteh Pasep? Hariring kuring. Oh, hariring kuring laguna Pasep gitu. Sumu. Oh, mangga mangga sok hariring kuring. Mohon. Oh, gitu. Hariring kuring nya Pak Asep, mangga ieu jadi pirarian ieu teh. Sok dikitun-kitun heula. Ya, Salam nama. Mangga. Mohon, mohon, mohon. Saha? Mama Eti, mohon Mama Eti, terus. Heeh, heeh. Mohon, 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 mohon. Terus kang saha deui? Mohon. Mohon. Heeh. Bu Titi Dewi, kunaon eta cai merosot? Duka eta teh resep merosot Bu Titi Dewi mah panginten. Nuhun. Bonita Sugiarto eta si Bandar Cau Kepok. Oh, Bandar Cau Kepok katanya. Oh. Jantan Bandar Cau Kepok ayeuna mah. Mohon. Terus. Mohon. Mohon. Mohon, mohon. Mohon, terus. Lajeng deui. Saha deui? Pak Asep laguna hariring kuring Pak Asep mah teu aya Pak Asep. Kulan? Mohon dibiarkeun kesadayana nami Pak Asep kitu kan hariring kuring. Teu aya. Oh, tumarima Teh Nina mangga kitu mah mohon. Tumarima. Mohon. Teh Nina tumarima mangga. Mohon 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 ai kitu mah. Mangga mohon. Salajengna ka Teh Yani sareng Mas Kurna. Mohon. Aki Dahlan sareng Ibu Sunarti. Mohon. Lajeng kangge ka Kang Kang Amsori. Kang Amsori, Pak Yanto, mohon. Abah Kiki, Kang Agus Ciputat. Mohon. Mohon, terus. Pajam Hari ya. Pajam Hari, mohon teh Pajam Hari. Pajam Hari, mohon. Bupaya Nana. Sareng Mama Hulana. Mama Hulana, mohon mohon. Oge, silaturahimna kangge kasadayana. Kasadayana wae. Mangga mangga mangga. Mohon. Ya acara SGP wilujeng lesen sareng wilujeng ngadangukeun mugi ibu. Oh, mangga hatur nuhun. Nya engke diputarkeun. Iya sareng abdi biasa abdi mah di dieu. Oh, atuh ieu wae nya. Mohon. Sanes ngahep-hep ngadangukeun Abah Asep mun norolong kitu. Moh ngadangukeun cenah. Nya teh nuju tutup kuping. Ah, tuh abi mah mah tutup kuping, abi mah biasa ge abi tutup buku. Oh, kitu we nya Kang. Mangga mangga. Sami-sami. Mangga. Memang senang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abah Asep nu aya di Kranji Kampung 2 eta teh Ci. Mohon nu aya di Kampung 2 Abah Asep nya. Hoyong diputerkeun laguna tumarima tinina. Hoyong tadi laguna teh ti Abah Asep tapi dipilarian ku abdi teh Kang, diubek-ubek eta teh Kang sampai ka nu sampai ka itu ka tukang teu aya Kang. Ngubek-ngubek ka mana? Ka kamar mandi. Banyak tuh ngobok-ngobok lagu ke kamar mandi. Bisi we eta laya lagu anu ulin ka kamar mandi. Ya gitu. Banyak lagu ulin ka kamar mandi. Sok aya-aya wae Ici mah. Ih, Kang ayeuna naon ge kudu diaya-ayakeun. Lain Kang. Ayeuna teh jumaah nya Kang nya. Jumaah teh jumaah berkah. Abi mah tadi naon teh merean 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 naon teh merean kadahareun ka batur Kang. Oh gitu, merean kadahareun. Alus atuh Ci, Jumat mah kudu barang bere, kudu loba sedekah. Ih, alhamdulillah amin Kang. Eta ge heeh merean ka batur teh eta teh Kang. Eta teh naon? Nya eta teh da abi ge dibere di batur. Sugan teh sorangan batur nitip ka maneh nya. Oh, nitip ka abi pangmerekeun gitu. Jadi siga abi nu merena. Ai gitu mah atuh sarua keneh atuh Ci. Sarua jeung bohong atuh. Teu bohong atuh Kang, itu bener Kang. Heeh bener, ngan eta teh Intina mah lain nu maneh aslina mah. Nya tapi lain sebetulnya lain abi ge atuh Kang. Alhamdulillah abi geus ngabantos. Nya leres. Tapi ya ya WA heula baca heula nya ieu WA nya. Mangga Kang, aya 3 WA teh dibaca heula ieu teh. Tadi Bu Titi Dewi cenah Kang Dedi, apunten teleponna terputus. Salam kang ka Mama Eti, Mama Yati, Mama Nenti, Mama Wulan, sareng Pak Jamhari, Pak Asep, Pak Ahmad, Pak Sunar, Bu Juremi, Bu Eti Rustam, Bu Sunarti, Bu Hajah Murhaini, Kong Dahlan, Mbak saha anu di Rawas Semut teh Ning Sugiyarti, mohon kanggo kasadayana wae hatur nuhun Kang Dedi wilujeng tugas mugi-mugi sehat sareng Ning Ici. Amin hatur nuhun nya kangge ka Ibu Titi Dewi tadi. Aya ti Ibu Juremi ya teh Ci. Ah Ibu Juremi ah mohon sok atuh dibacakeun Kang. SGP Radio Samhana anu dirojong ku PDO Cespleng. Assalamualaikum Kang Dedi. Wilujeng siang Kang Dedi, abdi hoyong diputerkeun lagu Cai Kopi. Mau rekaman Ibu Juremi kaping salapan Ci. Ah mangga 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 mangga. Kintun-kintunnya kangge ka Ibu Titi Dewi, Ibu Eti Rustam, Teh Yani di Pancoran, Bu Sunati, Kong Dahlan, Pak Jamhari, Mama Wulan, Pak Yanto, Pak Haji Eman, Abah Asep, Mama Eti, Mama Yani, Teteh Susi, Bang Kumkum sadayana kaum dangu mugi-mugi sarehat sadayana. Amin. Kangge Kang Dedi hatur nuhun. Hatur nuhun oge kangge ka Ibu Juremi nya ke diatos laguna. Ieu aya nu ti itu ka Krangan Ci. Saha kan orang Krangan teh? Musuh abdi. Lain musuh maneh. CS maneh Ci. Heeh, nya eta Mama Warsi, eta teh Mama Warsi. Nya Mama Warsi tah. Urang bacakeun nya Ci nya. Sok atuh Kang. Assalamualaikum Kang Dedi, kumaha damang? Ieu sareng urang Krangan cenah hayang hayang kawinna, kawin deui Ci, hayang kawin wae cenah Ci. Lain kawin Kang itu, kawin eta kawinna gitu. Oh, akang bukan kawin wae atuh. Oh, hayang kawin wae Ici eta mun hayang kawin mah. Nah, akang meureun eta mah Mama Eti sih mah. Hayang lagu Cawadan hatur nuhun. Mangga hatur nuhun mawasinya. Kangge kawan bisa dayana nya. Heeh, hiji deui Ci, ning langsung bacakeun nya Ci. Heeh nya eta ya ning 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 assalamualaikum monitor. Ah kan kitu hungkul. Kan kitu hungkul assalamualaikum monitor. Ah monitor balik. Balik ke mana Ci? Balik ke lembur Kang. Lembur mana? Lembur kuring Kang. Kuring saha teh? Kuring abdi. Kang Sunar hatur nuhun Kang Sunarnya di Serpong. Ini eta teh Kang Sunar teh, Sunario Puri teh di YouTube teh. Oh Kang Sunar sugan teh saha Sunario Puri gini ngaranna nya. Puri naonnya puri eta puri gading gitu. Siapa maneh mah kolot teh sia sakitu wae. Hampura Kang Sunar. Ci, urang puterkeun Ci. Sok atuh Kang puterkeun, tapi sajan diputerkeun Kang, lamun misalkan urang ngadek hujan kudu naon Kang? Kudu waspada Ci. Kudu misalkan popoean diangkat, terus nu baralocor kudu ditambal, terus misalkan aya got-got kudu di naon teh kudu dibersihan. Henteu Kang, kuduna nya teh kudu eta Kang, kudu cicing di imah.